Punten mang. Naon ari ngaran Islam teh? Menurut Syekh Bajuri dina kitab Syarah Safinatun Najah dicarioskeun al-Islamu logotan mutlaqul inqiyadi. Ngaran Islam teh nyaeta dina cek logot mutlakna turut, baik turut dina pirang-pirang hukum syariat atawa lianti syariat. Wasaran sareng Islam cek syarak mah nyaeta al-inqiyadu li ahkami syariat, turut kana pirang-pirang hukum syariat. Sareng dicarioskeun deui ngaran Islam teh nyaeta al-amalu, pagawean